Rek hayang dicarekan, hayang diseuseurikeun. Buruhan. Mana buruhan tadi? Kita bingung, kita budak, eh dicarekan da budak ieu teh. Ulah aing budak ulah dicarekan. Ulah dicarekan ieu budak mah. Buruhan. Ai tadi di mana ieu? Itu cenah. Berarti tak pangumuman ieu. Lain ieu, santun. Belian DP we itu resep. Teu, mana Apa kemarin kamari atuh? Si Incu Bagong bener make beca mah ngapung motorna euy. Oh, meuli beca kita bisa ngapung urang kayaknya. Hebat. Bisa terbang. Inoy. Ayo tungguin kami ya. Mana? Iya, iya. Oh, cuma kita kesehatan orang orang euy. Tapi bohong. Iya sih ya. Lu ini main kami di urang. Kan urang tadi cerita ke bengkel. Di mana? Tadi di bengkel. Ah, nu urang teu dibawa apa maneh mau nu kieu? Urang boga hiji deui. Mana? Urang ini mah tuh. Yo, sama we. Ah, ieu mah leutik ah. Bae maneh ngan leutik ieu. Atuh teh mah lain ieu, lain Tamiya mah tayo. Heeh, bae maneh mah tayo, urang Tamiya. Eta mah alus atuh, Brad. Lain mah ieu mah kieu higa cau. Bae we alus. Mah. Tukeran lah. Mu. Cenah cek si Ina tadi nyaritakeun si Bang Jack cenah cilaka nya gitu. Teuing sugan diculik cenah eueuh cek tukang bengkel. Ya aku mah awas segede gitu diculik anjir. Teuing da beukieun meureun tukang culik. Tapi meureunnya mun mun diculikin si eta mah ngeunah meureunnya dagingna gede. Urang mah sieun sote teu payu nih. Gede teuing nya. Karunya culikna. Kumaha? Heueuh, karunya. Mang kabeh ditu yuk, tamiaanana di ditu yuk. Babalapan. Hayu. Yuk. Yuk. Lah urang mah mu ieu na lain Tamiya ah. Bae we maneh mah eta. Resep. Aya aya wae motor beat pan kakara ge kamari atuh pan geus kudu alus kamari oge na. Der kalah paeh komplain nanahaon. Bensinna beak. Beak bensin wungkul. Jadi we teh kudu loba gawe. Ah. Ah, pokokna mah karbo ieu cos. Beres pokokna mantap. Ting ting ting. Ah, ngari deui ieu ieu. Garapeun teh, gampang lah. Mang, kumaha mang? Ieu kempesan wae. Kempesan wae. Pernah di dieu di Tamal ngan ieu kalah kempesan wae teu puguh namalna kumaha ieu. Heuh, saha nu namana tuh? Anu genut-genut geuning. Anu genut-genut. Oh, si Jack meureun. Oh, nu badak-badak jiga buntelan geuning. Oh, nu buntelan itu teh ah. Heuh, ulah bisi ngerekan ngamuk ah. Mah bener motor ge di kieu tah. Ah, di kieu lamun si eta geus ngamuk teh ih. Pokona mah ulah we ulahnya. Ulah ulah Pantesan. Heeh. Kumaha jadi kumaha ieu teh ayeuna teh? Heeh. Benerkeun deui we ieu teu puguh. Kapan ayeuna mah teuas? Kita bakal ieu deui bitu. Ayo. Niis, niis. Ayeuna mah can kempes. Can. Can bitu. Can. Can bitu deui tah. Mah bakal bitu deui. Heeh. Niis ieu Aduh, teh. teu ngarti ieu. Teu puguh nu namalna. Teu paham ieu masalah ban mah euy, kudu ka si Jack ieu mah euy. Kumaha si Jack na eueuh atuh mah. Tuh. Lah Mang, teu payu ieu Eh nyopot heula ieu tadi teh nu ngamen teh ya. Nu ngamen teh ya tadi lin ieu teh. Eh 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 Ukuran ku ieu itu mah teu payu dijual lagi. Naon eta nu batu ih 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 eh. Oh. Ah, geus teu bener ieu wae. Jadi kumaha Mang eta? Tamal itu tamal deui tapi sing bener. Mang. Pan ieu mah geus bener atuh. Heeh, tan ieu teh bakal kempes deui miis. Emang ayeuna mah kieu we nya sementara mah ku abi ek dianginan heula. Heeh. Da si Jackna eueuh ku abi gering jigana teh ting ka mana ting euy nu nyulik jigana mah. Eh, sok we atuh lah Ku ieu abi heula lah. Heeh, ku abi si Jackna ke teh burit teh disusul ku abi tah meureunnan ku abi teh. Ieu ek dianginan heula we nya. Da abi teu sanggup abi masalah ban mah teu ngarti. Lamun turun mesin mah abi siap. Nya. Heeh, sok we lah Baik. halusna we. Baik. Heeh. Ya, ku abi geus dianginan. Gitu. Pokokna mah ieu mah halus kayak heula. Ai ai emang teh geus alus acan. Cing, sugan boga laku Oh, acan alus. Can alus meureun. Karak inget. Bener. Geus ayeuna mah amang mending mulang, mending neangan sumur, neangan walungan, alus heula. Atuh ngilu ka cai ka WC. Eueuh cai, abi ogenan ka ditu ka WC umum. Oh, atuh ai kitu mah. Nya. Nuhun ye. Ah, bayar heula atuh. Engke ka si Jack we ditransfer. Angin atuh. Kapan nu kamari ge can mayar? Oh, heeh. Kewe sekalian lah dibayarkeun jeung Cuk si Jack kamari. ge dan kamari can mayar. Oh, sekalian we lah. Cenah rek ditransfer eueuh amang ih. Pan ke sekalian jeung nu ayeuna didabelkeun nya. Palingan ditu wae can mayar nya. Heeh, bener. Eh, bayar Kaingatan. atuh. Engke lah nya. 2000. Engke, engke balik. Engke balik ti ditu. Engke balik ti ditu nya. Geus heula lah. Nya, engke balik ti ditu. Nya tuh, kade kade poho mang bayar ya. Moal apa poho? Butuh jangan depo 2000-an weh. Heeh, heeh, engke ke dibayar. Nuhun mang nya. Heeh. Sacana. Mang, titi DJ nya. Hati-hati di jalan. Dadah heula tuh. Dadah. Ampun, aya aya wae, geus teu kieu wae. Si Jack ieu mah. Akhirnya atuh dan urang kudu manehan. Aing mah ieu kieu bu. Bae we. Ah, eta mah gancang eta mah ieu ge. Kurang bubuk mah sarua. Nurutan. Gak nurutan cenah cek mage ieu mah di royalti. Da ieu mah cek abah kita kieu. Da ieu cek mage mun aya nu nurutan penta royalti cenah da ieu mah nu inoy. Si Jack teh kemana nya euy gering tawa bener aya nu nyulik cai tah ieu oleh lamun gering ieu oleh-oleh jang si Jack semua beng watang jengkol tapi lamun jengkol naon deui nya. Wow, kayak di jalan beli kerupuk, beli kerupuk, kerupuk kade poho kerupuk, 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 kerupuk. Isukan mah ek di bawah ah kurang nu kitu nu anu urang baya baya gancang urang main ieu na. Oh, tang, oh, Heuh da eta mah alus ieu mah butuh. Hampura, hampura. Eh heula ieu teh asa budak. Si Mang nu tadi mau. Asa budak anu nyolong. Mang mau. Taunya, taunya. Oh, budak-budak baong kasepak gitu. Karena balong mandi. Dia urang beuli teh naon da teh poho deui. Tang, obeng, jengkol, kerupuk. Oh, beuli teh kerupuk. Mana bukan ya warung? Mana warung heula? Blek, ka mana Blek? Ka dieu. Oh, gua ka dieu maneh kunaon make nyumput? Lah mana nyumput? Cauna nu. Oh, eta maneh urang mau. Aduh, berdosa uing ngilu ngopi atuh. Bae, da urang lieu. Eh, kumaha ieu atuh? Teuing nya. Kudu disalin heula da urang. Atuh yuk. Yuk balik ka balik. Heeh. Tiris ah. Blek, Blek aja balik di mana sih? Gua ngalang sama Mang Jack. Heeh. Mau tunggu sama Mang Jack. Lain diculik itu. Ayo, moal ngangkat beki ieu culiknya kan. Oh, gitu mah. Mana mau kan dekat ya? Ulah dibawa, ulah dijual. Ulah dijual. Bet, katanya di negeri teh sok loba dahareun nih. Oh, heeh, Bang Wenda nya. Bang Wenda kasih kalau Bang iya kasih Bang dia kalau kalau dahareunana gitu. Heeh. Sok dahareun nu ngareunah nih kan geuring mah. Heeh. Bro tuh, mau bereskeun. Yuk, siap. Asa bener ka di dieu imah si Jack teh euy. Kayak bener teh nya ka dieu teh. Motor si Jack juga nama. Bener ieu teh juga nama. Bener, iya motor si Jack. Berarti mun motor aya, berarti jelema oge aya. Mana nanya si Jack teh? Jack! Jack! Duh, yang wae kitu ka imahna ka kamarna kitu nya. Oh, sasaha jigana. Atau nama muka tapi euy, tapi oh, jelema ka mana nya? Jack! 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 Assalamualaikum. Jack! Kemana oh si Jack teh nya euy? Jack? Jack? Aya suara suara kucing suara naon? Jack? Jack? Astagfirullah, itu mana? Oh, Jack? Oh, Kunaon? Kunaon ieu? Belum, Bos. Labu? Ya, kieu dengekeun. Pan kurang tadi teleponan ti tadi nanti diangkat atuh. Ada heeh geuningan ari lain video itu mah teu moal diangkat. Tai atuh. Oh, kuota. Aya atuh, Bos. Ah, yo. Aya masalah. Lah itu urang kan curiga teh kieu, maneh teh nya mun teu gering, Ah, aya nu nyulik. Suka urang teh aya nu nyulik nu borong borong atos. Orang mah lah, kalau mau diculik rana mah daek. Eh? Diculik nu ketemu. Nah, lain, ieu urang teh terus dibawakeun ieu tah oleh-oleh ieu. Oh, naon eta, Bos? Obeng. Obeng. Atuh da mau kanyadehakan, Bos. Banyak nu gering dibere obeng. Ayo cari khas mekanik mah nu kieu alatna ge mekanik mah. Obeng. Ah. Yo. Ah. Kerupuk. Yo cekel. Ah, yo spesial. Favorit Pelampung ieu mah, Bos. Keun bae nipu cacing. Fitnah biasa. Nah, favorit, Jack. Apa tuh? Iya. Naon cing ieu? Nu kieu mah itu apa? Nah, naon kitu? Ya, ai sugan mah. Kan favorit naon apa? Teu ngaranna. Gitu. Mau ada karsan. Gering. Oh, anjing ngomong Bos. Jauh ulah ngeunah hiji. Mama nyengkeun bos jalan itu. Sok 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 sok. Cager ya. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, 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 Tapi jeung jeung ieu jeung usus. Hampura. Tuh aya deui bos eh. Leuweung teu. Aya deui heuh. Tapi ieu nu Yo. Hampuranya kan tinggal teh mana teh kieu Jacknya. Minta izin teh 2 poe. Digawe teh cenah rek ngomong rek kan hajat. Heeh, hari teh. Heeh. Ai ayeuna tuh saminggu main digawe malah loba nu komplain gara-gara oh cenah anu awakna buheukeun cenah anu gede nu juga buntelan hitut. Nu jiga ieu merenannya jiga si Derok. Heeh, beureun teu nyaho lah eta. Kitu tah pelanggannya loba. Heuh, pan bos hari teh urang teh ngadon labuh balik kieu teh balik kondangan teh. Tabrakan jeung rorong hulu bebejat bos. Astagfirullah nih heuh eta. Oh, itu Nya Pak, bae nya Pak. Ulah bos. Aduh, Ulah, ulah, eh. Itu menang rapat ku beta eta, ku beta salak. Oh, pas heula teh heuh ngomong teh cenah izin teh 2 poe kan hajat. Eh, Geus saminggu eueuh bejana, atuh bingung urang teh. Mun atoh bingung lah, bingung jeung atoh Ah, asli. beta atoh, bos. Ah, sugan teh anu nyulik. Lamun aya nu nyulik, nah jadi bos atoh kayak aduh. Keun bae atuh da meurna beukian tuh poho ieu. Moal payu bos aing mah. Mau payu kumaha ieu? Jiga kompresor. Moal payu bos ieu teh eusina teh. Haram hungkul ieu. Lain tabung kompresor lain. Lain. Eh. Dah. Barang si Zeus Moal payu dibuka ngebeledak gitu gitu. Aya petiran. Ya mana? Mana bawa buku nanya, geuring kan sok aya kue buah-buahan, tak usah nyokot buah-buahan lah, mana nyokot kue mana? Hah? Pokoknya mah kayak sakuan we naon nu aya di ditu api ulah api. Uang dirapit. Heeh, pokoknya mah sing loba nya lawan jeung di imah deui jeung bekal-bekal jeung si emak si abah bekal hayangeun soalna. Mangka urang teu mawa nya teu mawa yang ngalongok kudu mawa ayeuna ka ditu. Kudu mah. Lain kieu, meureun ka dieu teh ek nanya. Heeh. Rek iraha asup gawe deui kitu tah. Ya soalna di bengkel keur pinuh. Secepatna we bos. Pinuh pokokna. Tapi ieu leungeut urang kan kempreng bos. Isuk atuh bae bisa mah isuk. Rek kabunuh si bos mah ka Lain dewek. kitu teh bae sabelah we heula. Hah? Sabelah we leungeun sabelah. Sabelah deui. Tunda. Ulah dibawa, keun bae teu di masihna cager heula leuh nu sabelah. Aing meni teh. Aing boga denengan ke Gusti. Itu minum pigawean eueuh nu bisa. Lain ulah teuing atuh. Anjing gua balik. Balik Duh, oh batur gitu yeuh. Itu cilaka anak batur di bapak aku aku urang. Waya batur gitu. Si ae euy. Pokoknya mah si loba mau anak. Urang geus mau kresek ieu. Kalau mau oh kacil ya. Ya. Oh, berapa? Minta hilang wae. Kayak gertakan. Lamun dinu tahil geus dibere. Aduh. Ye, ayo anak batur. Bae. Tadi lu nyolong cau, lu nyolong cau. Mana, Bah? Ka mana, Bah? Ngiluan. Ngiluan naon? Tadi teh kan sepi geus. Parah. Geus parah. Oh, Tilu jam nu tadi geus kaliwat. Borok urang geus erek make masker ieu teh. Masker atuh. Aduh. Geus telat atuh balik deui. Mau bener isuk deui. Aduh, teka bagian syuting pemirsa. Gatot. Ah. Wah, dengan dewek jupil di juru. Ah.